Uhibbul jarya fi hadhil qaryatil hadi'ah. Abdi resep lumpat di lembur anu tentrem ieu. Wa amshi bainat tabi'atil jamilah. Sareng mapah di tengah-tengah alam anu endah. Wa ala janibay tariqi huqulul arzil wasi'ah. Di kadua sisi jalana aya pasawahan anu lega. Wa qad jaa waqtul hasadi fal huqulu mudhahhabatun wa bahiyah. Parantos sumping waktosna panen, maka pasawahan katingali koneng emas tur endah. Wa hunaka ghabatun wasi'atun wa dhalilah. Sareng di ditu aya leuweung anu lega tur rindang. Fal hawa'u naqiyun wan nafsu mutmainnah. Hawana bersih sareng manah karaos tentrem. Falhamdulillah ala ni'matut tabi'atil jamilah. Sagala puji kagungan Allah pikeun nikmat alam anu endah ieu.